Cenah cinta teh buta. Aduh. Eh, Bang Ipeng kemana? Ah, biasa we ka dieu. Oh, heeh. Bukan rek ka dieu gitu ulin. Yo yo. Naon eta? Cukup sakieu. Alah, merah teh. Alah, atuh nuhun Mang Ipeng. Ayo, nya. Gantosan deui, siap, nuhun. Yo yo. Oke. Alah, beres euy. Duh, Mang Ipeng mere duit ceban lumayan lah jang meuli kopi jeung udut. Hahaha, ceban. Ajik. Ai manuk aing ka mana euy? Tadi di dieu. Ah. Ajing. Mang, di mana? Woi. Ieu geus meuli manuk. Meuli manuk di mana ieu? Eta biasa di ditu. Alus sabaraha ieu? Ah, murah. Sabaraha? 2000. Alah, wani pisan atuh ieu mah. Heuh ja. Oh, siap, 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 Mang. Ayo. Wani euy. Bisaan sih Mang eta. Heeh, bener. Bener wani, ayo. Heeh, nu tadinya euy. Bener. Keur naon, Sur? Ih, neangan manuk ah euy. Neangan manuk mana? Heuh, tadi teh nu anu pangmahalna di segala manuk di dieu eta di dieu simpen. Leungit. Pira aku eueuh, Sur. Asli di dieu pisan pas tadi pas geus di ditu geus poe eueuh manuk teh. Heula, dra tadi teh da Mang Ipeng teh mau manuknya euy. Heeh. Jabaning murah sih euy. Aduh anjing. Wah, euy tadi mere 10.000 teh asli tadi teh ka ditu euy, lempang teh ka ditu tuh. Anjing. Mang.